Punten. Punten. Punten meser ga eh. Wah, 2 3 jembut mantan. Ku beri 3 permintaan. Naon tilu teh usum? Baheula tuh eta mah meuni euweuh peningkatan. Tong kagok 10 we tuh. Alah, tak bisa lah aku 10, terlalu banyak lah. Cuman kalau 2 permintaan. Nya tuh eta mah kalah kanurunan ari sia Supri. Bisa ngitung teh sia teh ha? Sakola teu? Cuman kalau 3 permintaan. Tah, kitu atuh teh tadi. Minta naon ye? Bingung aing euy. Minta naon ye? Tah, heueuh aing hayang aduh anjing jantung aing. Tolong, help.